Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Mudah-mudahan Allah zat nu maha rahman nu maha rahim ngalungsurkeun kasalamatan rahmat kali barokah ka Bapak Ibu sadayana. Mudah-mudahan Allah zat nu maha rahman nu maha rahim ngampalkeun urang sadaya sanes nganungkul di Masjid Al-Ikhlas, tapi mugia diparangkeun dikampalkeun di Masjidil Haram. Mudah-mudahan anu ngaaminkeun samatanna dilunaskeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi Bapak Ibu mah leuwih keneh hayang hutang lunas tibatan ka Baitullah nya. Leuwih keneh hayang diberesan hutangna daripada dipasian rahmat kali barokah Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Salam silaturahim ka Bapak Ibu sadayana. Nepangkeun wasta Irfan Firmansyah linggih mah di Padalarang. Padalarang ibu-ibunya. Caket di mah da kantun Lebet kaluar kana tol. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, upami di masjid ieu dipoekan kinten-kinten Bapak Ibu bakal katinggal jelas moal manawi aya panitia di dieu aya panitia cik pangmarman kenal lampuna laras ieu mah kayak ngabuktoskeun kinten-kinten aya bentenah teh antawis caang jeung poe. Aya dupi ibu-ibu resep caang resep poe. Serius Bu? Kayak Pak tong kamana-mana Pak mikirna Pak. Si mungkin Pak mau naroskeun unggul. Dupi ibu-ibu resep caang resep poe. Caang. Adi para bapak? Lamun bapak resep poe, ibu resep caang ira panggihna. Lamun ayeuna kondisi bumi urang caang, tangtos caangna teh Bapak Ibu sanes ngangungkul kangge penghuni bumi eta. Tapi setiap jalmi nu ngaliwat berlalu lalang di depan rumah kita akan merasakan dampaknya. Betul? Betul. Tapi lamun imah urang poek, kira-kira nu ngaliwat di hadapan imah urang bakal kabagian naonna? Kabagian naonna? Nah kabagian sieuna, kabagian naonna? Tah itu atuh kabagian yo kabagian sieuna. Cik kira-kira ibu-ibu setiap anu poe sieun gitu? Tuh ningali. Aya teu poe ka pitu sieun? Geus siga anu kumaha cik sok? Poe tapi teu sieun teh. Sieun ti tajong belah mana? Ketika rumah kita ada cahayanya, maka dampak kebaikannya pun juga bukan hanya untuk kita, Pak. Tapi untuk orang-orang yang berlalu lalang di rumah kita pun juga akan merasakannya. Nabi kan ditungtung jalan itu, bakal nyarita tuh di imah nu caang itu. Tika tebihannya bakal katinggal caangna teh. Iya, berarti kemana pun gue ini. Ya menggoda iman dibukakan tuh itu kenapa? Di oke mau mungkin deh gitu. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, maka kalau rumah kita ingin bercahaya Bapak Ibu, kedah di mana nyenak cahaya anak teh? Di mana Bu? Di mana? Nah, tina Quran. Lamun imah urang hayang hurung kudu ti mana nyanak cahayana teh?
Ti PLN kudu puguna. Nyelar ka ti PLN atau lamun PLN teh mere listrik hurung moal. Saksanajan aya lilin dengan sakit tuh itu mah caangna oge. Tentu yang dimaksud bukan cahaya zahir, tapi cahaya yang akan memberikan banyak keberkahan. Numai Bapak Ibu sadayana, ada orang yang Allah tugaskan untuk memberikan cahaya di rumah-rumah kita. Dupi nu kedah nyaangan bumi orang teh Bapak Ibu, Bapak atau napi Ibu. Bapak Ibu. Dua nana. Serius. Orang survei. Bapak, Ibu atau dua nana? Cung, nu ngajawab dua nana. Nu ngajawab dua nana, Cung. Ibu tong ningali ka batur ngacung tentong. Cing istiqomah ku jawaban sorangan. Kira-kira nu gaduh tanggung jawab nyaangan imah teh Bapak Ibu. Suami, istri atau suami istri? Tuh kan beda pendapat. Orang survei wae na masuk. Cung, nu ngajawab suami. Cing lu. Nu ngejawab istri. Kayak dua nana. Nu teu ngacung teu boga leungeun. Bapak Ibu, kedah puguh ieu teh. Sebab ketika tugas itu salah diberikan, salah diperuntukkan, maka siap-siap akan timbul banyak masalah. Lamun ayeuna nu dibere tugas teh Bapak Ibu, nu kudu mere caang, tapi teu mere caang ka imana, kira-kira kumaha dampakna? Poe. Kira-kira orang yang kemudian tidak ditugaskan untuk memberikan cahaya, tapi nyanyahoanan, kira-kira bakal cuscos semua. Naon cuscos namanya Pak? Cuscos? Bakal rumpur rampak mah. Bakal rumpur apa? Bapak Ibu, yang Allah tugaskan untuk memberikan cahaya di rumah itu bukan ibu-ibu, tapi para bapak. Nya, cek aing oge. Lain cek aing oge, cek Allah ieu teh. Kalau cek aing oge itu kumaha itu? Sok nyanyahoanan cek aing oge, cek Allah ieu teh Bapak Ibu. Tinggal di Al-Qur'an. Ternyata Allah tidak menyebutkan nama perempuan. Yang Allah sebutkan nama laki-laki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innallaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Yang Allah sebutkan adalah nama laki-laki, Pak. Bukan nama perempuan. Innallaha astafa, Allah memilih, Pak. Istofa itu pilihan yang langsung Allah memilihnya. Lamun pilihan manusia mah dina bahasa Arab saur Ustaz Doan mah istakhara, Pak. Bener istakhara. Siga ibu-ibu kapungkur nuju gadis nalika pasumping ka ibu aya genep bujang. Kedah salat naon ibu? Ibu pernah teu aya nu sumping genep bujang ka ibu gitu? Oh henteu. Paingan teu apa istikhara atuh. Sabaraha urang nu sumping ka ibu baheula? Oh ngan hiji. Paingan atau kalau man istihara. Ketika pilihannya yang dipilih itu oleh manusia, kalimatnya istakhara. Numawi salatna sebatna istikhara. Tapi ketika pilihan Allah yang langsung memilihnya, maka Allah menggunakan kalimat istafa. Innallaha astafa. Dan manusia pilihan itu disebut dengan Mustafa. Ibu uninga Mustafa naon? Habet seri. Naon Mustafa teh, Bu? Coba eta terangkanlah ibu-ibu. Nah tina Mustafa aja kana kentang itu. Pilihan jadi kana kentang ya. Lamun comro pan puguhnya oncom di jero misro. Cimol Ari Mustafa kana kentang naon hubunganna?
Kita kapungkur Bu. Wah Haji Lukman teh pan angkat ke Mekah ibadah haji nawisan ka orang Arab. Hayu orang tuang cenah cek Wah Haji Lukman teh. Di hotel abdi di Pasihan tuangeun teh kentang anu disiksikan. Nyepan etanya kentang siksikan, kentang disiksikan. Cek orang Arab teh la syukron. Datang deui ka nu lain sarua. Ditawaran teh kentang disiksikan eta. Cek orang Arab teh ternyata banyak orang Indonesia yang bawa makanan yang sama. Hadza Mustafa, ini makanan pilihan. Kadangnya ku orang katapang, oh nu kieu teh ngaranna teh Mustafa. Cenah gitu. Innallaha hasafa, Allah yang memilihnya, bukan manusia yang memilihnya. Kalau Allah yang memilihnya dipastikan tidak ada yang salah dan pasti benar. Dan yang Allah pilih itu nama laki-laki bukan nama perempuan. Innallaha hasafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran. Cik Bapak Ibu nami opat jalmi ieu teh istri pamegah. Pamegah. Kira-kira dina Al-Qur'an disebatkeun teu nami istrina saha? Contoh Imran. Id qalat imra'atu Imran, ketika istrinya Imran berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, saha nami istrina Imran teh? Hade. Ibu Imran. Ya, dan disebutkan namina saha. Ketika istrinya Imran berdoa pada Allah, tidak disebutkan namanya, tapi kemudian digandengkan dengan nama suaminya. Istri Fir'aun disebutkan teu? Henteu. Nalika ngadoa ka Allah, kumaha doa teh Ibu? Doa istri Fir'aun apa yang paling masyhur? Id qalat imra'atu Fir'aun, ketika istrinya Fir'aun berdoa pada Allah dengan sebuah doa. Kayak ibu ngahulang teh teu apa atuh nyaho ieu teh. Atau poho deui. Pan istrina Firaun teh ngadoa ka Allah, Rabbi bni li ya Rabbi bni li indaka baitan fil jannah. Gusti pangbangunkeun kanggo abdi di surga hiji bumi we. Kira-kira ibu-ibu hoyong gade bumi di surga? Pasok ngadu akil kada? Nah atuh. Istri Firaun Bapak Ibu hirup di alam dunia nate cicing di istana. Ari ibu di istana di astana. Di istana, tapi kemudian belum minta pada Allah, buatkan untukku satu rumah di surga. Jadi ibu-ibu lamun ngadoa eta kenging teh? Kenging mana? Ngadoa Rabbibni li indaka baitan fil jannah. Gusti pangbangunkeun abdi hiji bumi di surga. Hoyong. Ayo. Nu teu meunang teh ibu mikir kieu. Gusti doa ieu teh doa istrina Firaun. Berarti lamun abdi ngadoa ieu salaki abdi teh tah eta teu meunang. Kawalat eta. Yang Allah sebutkan nama laki-laki bukan nama perempuan. Innallaha astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran fil alal alamin. Dan Allah menyebutkan nama laki-laki. Termasuk ketika Allah menyebutkan Nabi Zakaria alaihissalam, hunalika da'a Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a. Kenapa kemudian saya menyampaikan nama-nama laki-laki ini Bapak Ibu? Karena ternyata pada hari ini kondisi banyak rumah di kita itu, pola pengasuhan, pola pendidikan, urusan rumah itu diserahkan kepada ibu. Padahal yang Allah berikan tugas untuk menerangi rumah, punya tanggung jawab yang lebih, bukan ibu-ibu, tapi kita Pak, para bapak. Tugas nyeusehan, tugas bapak, tugas ibu. Kayak ibu itu ngajawab, ibu hayang puas atau kumaha kudu puguh itu ya.
dan mendekat ka siga tugasna bapak cenah. Siga nu keur amak ibu teh ka bapak teh. Pak, saya belajar ternyata semua urusan rumah tangga itu, Pak, Allah bebankan kepada kita, Pak, laki-laki. Ibu biasa-biasa itu. Tah, sia dengekeun tong itu, Bu. Cing ikhlas yang ngajebutkeun anak. Saya belajar Bapak Ibu ternyata banyak persoalan hari ini muncul karena persoalan rumah tangga itu diserahkan kepada ibu-ibu yang mau tidak mau kondisi fisik, kondisi psikis laki-laki dan perempuan sangat jauh berbeda. Dina Al-Qur'an Bapak Ibu dina hiji ayat mengingatkan walaisa dzakaru kal untha, lalaki mah teu bisa disarwakeun jeung awewe. Banyak problem kalau kemudian mau disamaratakan, tidak bisa, Pak. Termasuk urusan rumah tangga itu kalau kemudian diserahkan ke ibu-ibu, siap-siap bakal timbul banyak masalah. Nah, jadi nggak ulang pada Bapak. Urusan nyeseh teh, Pak, urusan Bapak, Pak. Netizen mohon tenang. Laras, Pak. Nyeseh tugas Bapak. Ngistrika tugas Bapak. Ngasuh tugas Bapak. Ngumah wadah Bapak. Ibu ngajawabna asli puas atau hayang bener itu ya, Bu. Tapi karena Bapak tidak kemudian standby di rumah selama-lamanya, nah iya, maka ada pendelegasian tugas ke ibu-ibu. Sok tepat sekali ewang, Pak, jawab Bapak, tetap gitu. Ingat, Pak, didelegasikan. Bukan tugas ibu-ibu. Jadi mun ibu ayeuna capek tinggal laporan ka Bapak teh, Pak, geus teu kuat mama teh ngurus imah teh capek, Pak. Kan Bapak tinggal ngajawab, "Mah, mun mama teu kuat, urang cobaan nambahan deui." Gitu, Pak. Beres apa tuh? Sepakat, Pak? Kepala badinya sepakatnya Bapak. Hari ini banyak muncul problem ibu-ibu yang kemudian stres, Bapak Ibu. Tidak kuat ngurus rumah tangga karena seolah-olah tugas rumah tangga itu ada di pundak ibu-ibu. Tidak, Bu. Kantun ngobrol ka Bapak. Pak, geus teu kuat rumah wadah teh palamun cingogo mah. Kudu make wastafel nu ngeunaheun. Ih mah coba cingogo, coba disiukan. Cangkeng nyeri, coba sabun-sabun colek, geus riweuh cenah ieu mah. Laporan ka Bapak. Ku Bapak dipangdamelkeun wastafelna, disiapkeun sabunna. Banyak persoalan karena rasa ibu-ibu yang siap untuk mengurus rumah tangga. Moal tiasa ibu-ibu. Walaisa dzakaru kal unsa. Tugas rumah tangga itu tugas kita, Pak, laki-laki. Tadi diuningakeun tidak ada nama perempuan yang sebutkan di sana. Tinggal kita, Pak, yang mendelegasikan ke ibu-ibu cara mengaturnya kedah kumaha. Lamun ibu-ibu ayeuna aya problem jeung murang kali entong diurus ku sorangan moal sanggup moal kuat. Ibu-ibu teh Bapak Ibu, kauning aku urang sadayana bahwa kemampuan bicara seorang perempuan itu satu hari 20.000 kata per hari, Pak. Para bapak kita, Pak, hanya 10.000. Eta teh level ustad, level guru. Nu loba nyarita. Jadi mun Bapak Ibu ayeuna tidak paham dengan kondisi pasangannya masing-masing, siap-siap akan timbul banyak masalah. Sok ayeuna para bapak, kantos teh bapak-bapak nga-WA, ngajawab WA ibu, jawabannya sebanyak ibu nga-WA ka bapak. Pernah teh? Ibu teh nga-WA ka bapak teh. Pak, upami engke geus duwi katapang di pengkolan Andir aya tukang martabak. Pangmelikeun martabak, bejakeun ka si emangna tong loba ting gulana. Tong poho aya ketan hideungan, susuna saeutik di hareupeun tukang martabak tukang bala-bala. Pangmelikeun molen jeung cireng, tong poho dicengekan, bejakeun cek mamah gitu. Kira-kira Bapak kumaha jawabanana? Eta geus cukup jadi bukti yen para bapak mah moal bisa nyata loba. Mending lamun siap imang dibaca wungkul. Dijawab ge henteu.
cek ibu teh saloba-loba ngawa dijawab, ibu kudu paham bapak teh lalaki. Kira-kira ibu-ibu aya teu cara oge ngajawab, muhun mah ku bapak engke disaurkeun ka tukang martabakna. Urang wartoskeun tong seueur teuing ke tanah. Engke bapak rek meuntas ka hareup, rek meuli bala-bala, tapi lain bala-bala nu dibeulina rek meuli cireng. Sakumaha mama pesen kayak dibejakeun kudu make cengek. Aya nu kieu teh, Pak? Ibu mah 20.000 kata per hari, Pak. 20.000 kata per hari. Tong boborah aya batur sorangan oge bisa nyarita gitu. Laras ibu-ibu? Laras. Keur di dapur lain ngutuk lain. Keur di dapur ibu masak bisa nyarita sorangan. Masak ngaraosan. Kurang uyahnya 4 kata tuh. Uyahan deui 7 uyahan. Cobaan deui tah kieu ngeunah pas rasana geus 12 eta teh. Ibu nyoron morang kali, teteh, ade, urang emam 17. Ceuk barudak teh, mama warareg, areungap. Ibu geus masak ti tadi, tuluy teu di dahar ke barudak kira-kira rek ngajawab sabada kata. Maka Bapak Ibu, tugas rumah tangga itu bukan tugas ibu-ibu, tapi tugas kita Pak laki-laki. Sabda acan si meneraskeun, kira-kira para bapak sepakat henteu? Sepakat ya Pak? Nu teu sepakat orang balik juga itu. Lamun sepakat orang bereskeun pangajian sampai ka dieu. Bapak Ibu, sami si mungkin ngarasa, nah tugas laki gitu. Dicobian ditinggal tidak ada Bapak Ibu dalam Al-Quran Allah menyebutkan nama-nama perempuan tidak ada Pak. Pameget. Tapi tinggal nanti cara mengkomunikasikan dengan istrinya Pak. Kedah kumaha ngobrolna. Eneng-eneng teh mah bantuan bapaknya pangiseuhankeun. Bantuan bapaknya pangmasakkeun. Kira-kira ibu lamun dikitukeun ke bapak bagaimana perasaannya? Bandingkeun jeung kieu mah cing bener atuh gawe teh. Mah masak hese, nyusuhan mau hayang naon mama teh atuh. Kira-kira langkung raos mana Bu? Nu kahiji nu kadua? Nu kahiji. Cek bapak teh sok atuh mah mama masak, bapak popoe. Resep teh Bu? Kahoyong kenyataan? Ya tinggal ngobrol ya atuh. Sok badamikeun. Kudu kumaha carana? Dan apa buktinya Bapak Ibu sekalian? Dalam Quran surat An-Nisa Allah membahas bab rumah tangga dan Allah mulai dengan kalimat ar-rijalu, bukan An-Nisa. Padahal nami suratna ngabahas bab istri, bab rumah tangga, tapi Allah pondasikan urusan rumah tangga itu dengan kalimat ar-rijalu. Naon Pak ar-rijalu teh? Lamun orang Sunda teu paham ari jalu kacida Pak. Ari jalu teh lalaki. Semakna dengan rujula Pak. Jantan. Laki-laki itu harus jantan. Kira-kira ada tidak laki-laki yang tidak jantan? Aya tuh. Aya siga nu kumaha? Hah? Lebay? Bukan persoalan fisiknya saja Bapak Ibu, tapi ternyata urusan psikisnya pun laki-laki dengan perempuan berbeda. Makanya mengapa kemudian urusan rahim Allah berikan kepada ibu-ibu, tapi tidak kepada kita Pak, para bapak. Lain urusan berat nanggung beteungna lain, da simkuring sama berat itu beteung teh. Daripada kapielaan neng sing persoalan. Ibu-ibu itu luar biasa kuat, tapi kekuatan bukan fisik Pak, tapi ada kelembutan di hati. Makanya kenapa kemudian Allah menitipkan rahim kepada ibu-ibu. Sebab rahim itulah bentuk kasih sayang kanyaah, nu gede kanyaah mah lain para bapak, tapi ibu-ibu. Bapak mah lebih mengedepankan akal dan logikanya. Numawi dalam urusan ini saja sudah banyak perbedaan. Logika bapak-bapak, ibu perasaan.
Ieu mah lamun kanu ondangan we, kira-kira nu dipentingkeun ku ibu-ibu teh rek dahar naon ke di ondangan atau rek make baju nu mana? Ari jang para bapak mending dahar di ondangan nu geuna atau baju nu alus, Pak? Dahar para bapak teu pernah mikir bajuna kumaha teu. Nya bajuna kumaha langsung dipake. Tapi kaparibasa nu kamari ge jadi keneh nya. Cik surupay Pak, Bapak nu hadir ayeuna aya teu nu ngangge acup tilas kamari? Aya teu? Aya. Teu aya masalah para bapak. Nu penting mah dipake bajuna ibu-ibu manteu kitu apana. Engke bisi gigireun bisi tiungan nya eta wae cenah geus teh boga tiung deui cenah. Maka Allah kemudian memberikan pondasi yang awal Bapak Ibu dengan kalimat ar-rijalu. Ar-rijal itu laki-laki, semakna dengan rujula, jantan, karena ada laki-laki yang tidak jantan. Kalau kemudian rumah tangga itu sudah dimulai dengan konsistensi seorang laki-laki, maka nanti akan muncul laki-laki yang qawwamuna, yang jadi qawwam. Dan qawwam itu Pak, pundaknya harus kuat. Tepercanten, bapak duaan calik jeung ibu tekna angkot teh kalajo TV geus lila diukna duaan, kira-kira nu nyarandekeun sirah kana tak-tak teh sirah ibu kana tak-tak bapak atau tak-tak salah nu nyarande teh sirah ibu kana tak-tak bapak atau sirah bapak kana tak-tak ibu? Nah, ibu ka bapak. Iya Pak, karena laki-laki itu harus punya pundak yang kokoh. Urusan nyarande wae istri Pak nyarandekeun ka pamangget. Dan persoalannya bukan menyandarkan kepala Pak, tapi menyandarkan hati, apalagi hati yang terluka. Nah, hajol ieu sih anu keur ngalaman wae Bapak Ibu. Tangsok curhat dari Muhammad Ede sim goreng mah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kalau laki-laki itu Pak sudah jantan, maka jadi qawwam pada akhirnya. Nah, orang cobian sambung yang di awal tadi. Terus apa hubungannya dengan cahaya di rumah kita, Pak? Dan cahaya itu Bapak-bapak, tugas kita untuk memberikan cahaya di rumah kita. Bukan ibu-ibu. Moal kuat ibu-ibu kudu mere cahaya di imam moal kuat moal bisa urang ngahulang geulanya enak laras ente laras bahkan ada seorang ulama Pak menyebutkan ketika kita mendapatkan problem anak-anak kita maka yang perlu pertama kali dievaluasi bukan ibunya min kibalil aba cobian cross check siga kuma bapak. Nah ibu tanya, sok deh, nanti kita deh ibu. Nanya ngahu. Min kibalil aba bapak naheula. Dan apa tugas ibu? Bantu bapak. Negosiasikan kira-kira Pak kumaha. Karena hari ini banyak Pak para bapak yang tugasnya kalau tidak jadi bank ATM, kalau tidak jadi petugas bank, jadi petugas sekolah Pak. Pada masa sekolah, tukang di sekolah, penjaga sekolah, tidak menjadi kepala sekolahnya Pak. Urusan bapak tinggal satu merkenteng bocor dibenerkeun, lamun karan ruksak dibenerkeun, sebatas itu saja. Atau kemudian petugas bank, mun budak butuh duit dipasihan. Tidak pernah bapak nanya sama anak-anaknya. Ari di sekolah, aya tukang cimol Serah cuna ngobrol ke tukang cimol. Bapak-bapak, kita ini Pak laki-laki yang jarang ngobrol hal-hal sepele pada anak-anak kita. Obrolan kita standar. Geus dahar acan? PR sekerjakeun? Geus mandi? Iraha di sekolah. Betul begitu, Pak? Aya teh naraskeun di sekolah aya tukang cimol ngeunah gitu. Teu aya Pak, tukang cimol mah aya tukang cilung. Naon cilung? Tuh nu apal ge ibu-ibu.
atau cilor, naon cilor itu Pak? Rapal ibu-ibu aja labab dahareun mati. Pak, untuk urusan-urusan sepele saja para bapak harus lebih dekat dengan anak-anaknya. Kalau kemudian yang sepele saja dibahas, diobrolkan, komodoi tidak sepele Pak. Bahkan kemudian ketika anak-anak kita Pak, para laki-laki ngobrol sama kita, Pak, di sekolah aya rencangan AA nu geulis bisa. Kira-kira mun bapak di obrolan kitu kumurang kali rek ngajawab naon Pak? Ya. Kur bapak we, kacida bapana ieu. Ibu-ibu, karena ada pola komunikasi yang seolah-olah tidak bermasalah. Aya murang kali gadis nyarios ka ibuna, mah di kelas teh anu kaset pisan ini siga Lee Min Ho. Ibu apa Lee Min Ho? Saha Lee Min Ho teh? Hah? Lee Min Ho, Min Jung Ho, Taehyung, Taiti, apa Taehyung, Taiti, Taichan, Lee Min Ho, Min Jung Ho, Kue Tiao. Ayo murang kali bapak ibu ngobrol jeung ibu mah di kelas teh kasep luar biasa. Cek ibu, awas. Teu kudu apal nu kasep diajar nu bener ayeuna. Bu, seolah-olah kalimat itu tidak bermasalah. Padahal siap-siap akan direkam sama anaknya. Teu kudu apal nu kasep diajar nu bener. 15 tahun kemudian anak gadis ibu pulang dari perantauan dari kuliahnya. Nyanak pameget mah nempangkeun ieu calon teteh. Cek ibu teh goreng patut kieu. Apaan cek mama baheula kudu apal nu kasep. Nya nu ieu we cukup atuh mah cek. Bapak Ibu, pola komunikasi itu Bapak Ibu jangan kemudian diserahkan pada ibu-ibu. Ibu itu sudah terlalu capek Pak, kita delegasikan. Urusan masak didelegasikan ke Bapak. Mah pang masakeun, nyeuseuk mah pang nyeuseukkeun, mah pang ngistrikakeun. Betul Pak gitu ya? Nepikeun ka urusan anu sepele wae mah nitah ka ibu-ibu teh. Dina meja makan geus aya sangu di dinya sendokna. Kira-kira apa yang ibu lakukan? Mah sendok di dinya. Bikeun, mah cai. Mah sanguan. Mah pangmokeun ieu. Mah ibu-ibu kali-kali mah alungkeun piring ka bapak. Tapi ibu ridho tuh Bu? Harita ridho. Dalam kondisi ibu bahagia. Makanya penting para bapak kita mengkomunikasikan dengan istri-istri kita, dengan istri-istri kita. Salah nyari tanah Pak. Komunikasikan dengan istri kita. Sensitif ibu-ibu nuk. Karena kalau tidak dikomunikasikan, nanti dia akan muncul perempuan-perempuan yang soleh. Cobian tinggal kalimat apa? Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim kaditu. Nanti apa? Fas-solihatu qanitatun hafizatun lil ghaib. Nanti akan muncul Pak perempuan-perempuan yang soleh itu dimulai dari laki-laki yang sudah siap jadi ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Tapi lamun pameget Pak teu acan siap jadi ar-rijalu, maka siap-siap tidak akan muncul fas-solihatun qanitat. Bapak Ibu, karena perempuan itu, karena seorang istri itu perasaannya sangat dipengaruhi oleh keberadaan sang suami. Lamun ibu keur ambek ka salaki, katanya Pak. Murang maring gitu ka dieu. San apa gimana? Pengalaman gitu. Sarereha da siga kitu sok geura. Ibu nelpon ka bapak teh diangkat, nga-WA teh dibalas, di imah gas beak, token listrik geus rek beak. Cai saan, hujan ngalirincik aya nu bocor budak ceurik udahareun. Di hareup tukang cuanki ngaliwat, ibu hayang teh boga duit. Duh tinggal geus saya cenah ripuh sia kieu mah. Ibu nga-WA ka bapak teh dijawab. Telepon teh diangkat, budak ceurik, tuluy dahar es krim.
Ragrag karena awak, karena baju na. Ibu dicarekan moal. Nah, dicarekan segala. Karena perasaan sedang tidak nyaman, Pak. Tapi lamun ibu-ibu, tadi subuh ibu-ibu bapak mah, bapak pengen bonus. Tah, sok. Kan rek ngaji ke Al-Ikhlas ayeuna. Tah dibeklan ku bapak 2 juta. Astagfirullahaladzim. Ibu terpercaya boga salaki kita loba duit? Oh, mau mungkin. Balikan ibu, aminkeun atuh. Palingan nepikan kapoe ayeuna teh boga duit wae, ibu mah teu percaya salaki loba duit. Balikan nih. Tadi subuh, ibu dipasihan atas ke bapak 2 juta. Telat tadi kudu nage kami cenah. Cek bapak teh, mah boga bonus bapak teh 2 juta. Tah sok bisi engke uwi ti Al-Ikhlas rek ka pasar baru. Kan sekedap pira lebaran. Ieu mah bonus na heula engke jang baju mah ieu mah jalan-jalan 2 juta. Pak, 2 juta jalan-jalan. Ibu teh uwi ti dieu teh ka bumi heula. Murang kali mam teras bahe kana acukna dicarekan moal. Tuh tinggal ieu, Pak. Nah, mau dicarekan ku naon? Meuli we pasaran baru 2 losin kaos mah. Yakin tina 2 juta. Bukan tentang 2 jutanya, tapi tentang perasaan nyaman di ibu-ibu. Dan siapa yang mengantarkannya, Pak? Bapak. Nu mau mun ibu-ibu aya kapale tedunan ku bapak teh. Sok Bu, coba. Tedunan ku bapak siga simkuring, Bu, diajarkeun ke guru simkuring ya, lamun pamajikan boga kahayang tedunan. Siap, Ustaz. Pun bojo rek lebaran, bah. Da ngabahkeun ka seun, bah, hoyong meser gamis jeung sok. Ya. Ibu kuna tuliskeun heula. Pak. Abah nah habet loba kertasna, bisi loba kahayang sok tulis. Gamis tiung, bah jeung ieu nanya jeung baju budak sok tulis. Tapi dalam itu buah keler jangan sok tulis. Oh, loba bisa. Beres ditulis Pak. Tilu poe rek lebaran nikeun kertas. Abah itu iraha meulina. Pan geus ditulis kumaha Allah yang kayak gitu. Tapi ada Bapak Ibu, alhamdulillah lebaran tahun kemudian teh tidak dinulis pun bocor. Wah, terjadi kembali gitu. Perempuan yang baik itu akan laki-laki yang baik. Numawi sahabat nu kada dievaluasi teh. Bapak nganahan jakal itu ya, Pak. Banyak majelis-majelis ilmu didominasina ibu-ibu. Padahal kita Pak yang penting dapat ilmu itu. Ibu mah cicing di imah. Ditransfer ku bapak angke. Mah, tadi ada pengajian kieu. Tinggal kitu ibu mah. Hari ayeuna ibu bet sumping atuh ka dieu. Hoyong naon? Hoyong tepang. Sareng saha? Masya Allah. Ibu nomor rekening sabaraha ibu? Ajak Bu bapak teh. Milarian deui atuh teh aya mah. Sok cik urang ngacung. Di dieu aya para bapak nu teu gaduh istri. Cung mana? Ya urang jodoh. Ada. Hiji tah. Urang jodohkeun we diana. Urang ta'arufkeun. Penting Pak, karena laki-laki itu akan membawa cahaya Pak, ke rumah-rumah kita, bukan perempuan. Tentu berbeda kasus ketika laki-laki sudah tidak ada. Maka perempuan itu harus double fungsi. Siap jadi ibu, juga siap jadi bapak. Qawwamuna 'alan nisa. Kedah kumaha cara nate ti mana miaran cahaya nah. Bapak Ibu, Quran surat An-Nur teh Pak, hartosna cahaya. Dan Allah membahas bahwa cahaya itu datangnya bukan dari pasar, bukan dari mall, tapi fi buyutin adinallah an turfa'a wa yudkaru fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal.
Dan cahaya itu harus diambil, Pak. Di mana nyanakna ya, Pak? Fi buyutin. Di rumah-rumah Allah. Yang rumah-rumah Allah itu ada cahayanya. Dan cahaya di rumah Allah nanti dibawa, Pak, sama kita. Di canaka mana? Ka bumi. Bumi saha? Bumi sorangan. Konangan imah batur, Pak. Cana ku urang ka bumi. Maka nanti cahaya itu kita tebarkan di rumah kita. Numanya bakal benten, Pak, kondisinya. Ketika ada laki-laki yang ahli masjid dan laki-laki yang bukan ahli masjid, rumahnya akan berbeda. Sebab dia tidak membawa cahaya. Bakal beda cahaya tuh, Pak. Lamun caang nati masjid jeung caang nati pasar. Bukan berarti tidak boleh ke pasar. Yang Al-Quran dijelaskan ke Allah, silakan berniaga. Tapi ketika pas ada panggilan azan, fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai'. Tinggalkan perniagaan itu, tinggalkan aktivitas itu, kembali ke masjid dulu. Rek naon ya, Pak? Rek naon? Rek naon, Bu? Rek mawa cahaya. Rek nyanak cahaya. Karena kalau kemudian aktivitas di masjid hanya sholat saja, lebar atuh, Pak. Rasul sareng para sahabatna di masjid ya, Pak, bukan hanya sholat berjamaah saja. Kajian ilmu di masjid, merancang strategi perang di masjid, buat ram benang, Pak, silakan. Ayi jamaah Ustaz cenah. Abi teh boga jamaah para wae cenah. Kolot itu jamaah teh. Ari nu ieu hayang ieu kolot teh sim kuring hijikeun. Kumaha carana? Satukan umat dengan cara menyatukan mereka. Menyatukan umat itu tanya ratu gitu. Pas lah Ustaz bener cenah. Ari geus dihijikeun madahar da teu parasea da kedalahar ieu cenah minimal kedah teu parasea gitu. Imah lamun aya we cenah masalah teh di masjid, Pak, sumber banyak keberkahan. Kenapa tidak perempuan? Karena perempuan banyak masalah kalau harus ke masjid setiap waktu. Istri mapan kawatas ku haid, Pak. Ku menopause, ku nifas. Pameget pan teu aya. Tidak ada haid, tidak ada nifas. Nu mawi mulai pameget tara ka masjid taroskeun. Tunjuk karaseban. Atanapi nami ngalahirkeun nu marka sabaraha hiji. Nya, pan itu masalahnya. Ieu mah karaseban teu. Nifas henteu, ka masjid henteu. Naon atuh itu jenis kelamina. Dibikeun ka ayeuna Ustaz lamun engke laki-laki yang tidak jelas atau perempuan yang tidak jelas, engke naon namina Ustaz mun geus maot cenah. Pan pameuget mah almarhum cenah. Istri almarhumah lamun di antara naon cenah Ustaz? Aluminium sigana teh. Lamun aya aluminium teh lamun almarhumah. Maka laki-laki itu yang kemana datang ke masjid, Pak. Pelarian cahaya di masjid, Pak. Bapak Ibu, sim kuring namanya paham ayeuna. Kenapa kemudian pun bapak pun aki maksa sim kuring keur leutik keneh ka masjid, Pak. Dan ini pola pendidikan yang kemudian perlu dihadirkan di rumah-rumah kita. Para bapak nyanak murang kalihna, nyanak incuna ka masjid, Pak. Dibiasakan. Darieu cenah tuh Ustaz cenah, wow lompatan atur ku ona. Lamun emang budak ada muter gitu, tidak cicing, tinggal hiji, Pak, istighfar heula nya. Lamun urang ningali budak tidak cicing, istighfar heula. Da mau jauh siga sahana teh? Siga saha? Tuh nya di sini nyalahkeun. Siga saha, Bu? Bapakna. Budak belikan siga saha? Bapakna. Gede dahar? Ari ibu siga naon atuh? Tinggal diamankan saja, Pak. Nah, punten Pak, di dia murang kali dua tuh. Saya yakinkan, Pak, kenangan ini akan tersimpan kuat di memori. Ayo urang mah geus tong ka masjid riweuh ngagandengan. Akhirna dina masakan urang teh tong ka masjid riweuh ngagandengan. Tong ka masjid riweuh ngagandengan. Di mana ka masjid oge bakal riweuh ngagandengan. Dina ilmu parenting, Pak, disebutkan neuroparenting. Bagaimana pola asuh itu ditanamkan dengan cara menyimpan kata-kata di otak anak-anak kita. Amanat kenala, adek ka masjid, engke di masjid caliknya, teu yang ribut. Pami hoyong ka jamban nyarios.
Diusahakan di awal Pak, diobrolan heula. Diajak negosiasi. Ada cenah anggar we dina prungna mah. Hese budak teh. Cari siapa yang paling belakang atuh. Simpulnya ngaraoskeun Pak. Di payun bade ka masjid teh, disamper ku pun aki teh pun bapak. Ayo ke masjid, lakungan rompok ke masjid. Nepi ka diakod Pak. Dipunggu ku pun bapak ku pun aki. Nepi ka hiji waktu pasti muring pernah ngompolan masjid Pak. Da baheula mah teh siga caangkir masjid teh atuh. Poe salat maghrib hayang kajaman, kajaman poek sieun, akhirna mah di dinya ana karpet. Cepun akita, lamun maneh engke geus gede teu dari ka masjid era ieu masjid geus pernah diompolan ku maneh. Jadi ibu-ibu lamun budak urang hayang apet ka masjid kudu kumaha? Jadi kana ngompol ajakan ku ibu. Ibu jangan kana ngompol ieu. Salah nyimpulkeun wae. Ajak ka masjid ku bapak ibu boleh kudu ngompolan masjid. Atau kabayang bawa hangseur masjid teh. Ajak ke masjid Pak. Canak ku para bapak ke masjid, terutama anak laki-laki Pak. Karena dia nanti yang akan bertugas membawa cahaya di rumah-rumahnya. Lamun ayeuna bumi orang poek Pak. Rek kumaha caangna eta ieu mah lamun geus aya cahayaan. Di masjid itu Bapak Ibu banyak kebaikan. Saambek-ambekna makmum ka imam moal nepikeun ka teu taat keur salat mah Pak. Allahu Akbar imam teh. Ceuk ngomong, aya mah cicing moal takbir. Sok mah heula ti heula embung sanggeuk. Moal Pak moal aya. Pas takbir ngilu takbir pan kitu nya. Sugan kieu, assalamualaikum cicing heula udah mau salam kewe mau setengah jam deui. Ngaripu sorangan. Bakal salam. Diparengkeun Pak. Keur parasea duaan teh. Di masjid ngan duaan, kira-kira berjamaah rek jauh-jauh. Kudu ngarendeng apana? Termasuk bagaimana kemudian cahaya di masjid itu kuat dengan silaturahmi. Rasul Pak, lamun salat berjamaah apana? Ninggal heula jamaahna. Teu ujug-ujug komat. Pan urang mah sakapung geuningannya can gaya imam geus selisuntrung Allahu Akbar itu keneh Pak. Kaluar ti WC juga Allahu Akbar asyhadu alla ilaha. Imam can aya ieu can rapi sapna. Dirapikeun heula sapna ditinggal Pak ku Rasul teh. Ka mana si itu eueuh, ka mana si ieu teh aya. Beres salat kita raskeun, ka mana si fulan? Teu aya, teu damang Rasul. Hayu urang layak. Kira-kira nu tara ka masjid bakal tanya moal. Ka mana si bapak itu nu tara ka masjid lagi geuningan cenah. Bakal kitu mah. Nya moal tara ka masjid atuh. Fi buyutin, di rumah-rumah Allah itu kemudian ada cahaya dan cahaya itu dibawa oleh kita Pak. Penuh kehusuan, penuh ketawaduan Pak. Bagaimana kemudian unsur-unsur dalam salat berjamaah itu dihadirkan di rumah-rumah kita. Fi buyutin adinallahu an turfa wa yudkara fi ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. Maka Bapak Ibu, kalau ingin mencari calon menantu Pak, cari di mana? Di masjid. Ayo ibu-ibu, kedemuran kali gadis neng, lamun neng hoyong miaran calon cara salaki, caroge, jangan di masjid. Mau mah, kunaon? Aki-aki hunkul di masjid mau. Karena itu yang terjadi hari ini Pak. Coba evaluasi, sabaraha persen nu aranomna Pak? Berapa persen? Kira-kira seueur kene aki-aki teh nu aranom? Aki-aki, ibu-ibu aki-aki mah geus kuduna ka masjid. Geus kudu waktuna ka masjid. Kira-kira kabayang ku ibu-ibu ya aki tiluan, aki rek ka mana? Itu aya panggung dangdut di ditu. Cilaka, pamun aki-aki sia kitu. Pan digeunggeureurkeun, aki-aki mah ka masjidna kira geus kuduna. Ki, ni rajin ka masjid, entong si pundung, ki suka ka masjid deui deh. Geus ka masjid pamuda, Pak. Maka para bapak yang punya anak bujang, bawa mereka ke masjid. Pahamkan kepada mereka cahaya rumah itu bukan di tempat yang lain tapi di masjid. Ada budak keneh cenah atuh kumangkewe lagi segede nama tidak Pak. Ketika anak-anak kita hari ini kita bawa ke masjid Pak, nanti anak-anak kita akan berumah tangga, punya istri, punya anak, dan itu akan mereka namanya teh? Nangka gitu. Akan mereka itu
nya akan mereka itu nya di estafetkeun tah gitu nya mau diacelok-acelogkeun moal ditularkan pada anak mereka, pada istri-istri mereka. Kira-kira ibu-ibu gaduh murang kali gadis soleh, pintar, bager, kira-kira ibu ridho ketika dia harus bersuamikan laki-laki yang tidak paham ke masjid? Jawab cing tari. Tidak. Kita tuh bu, hiji dua tilu. Waduh. Ibu gaduh murang kali bujang ayeuna anterkeun ka masjid murang kali bujang ibu. Kalau ibu hari ini kemudian tidak mau anak gadis ibu bersuamikan laki-laki yang tidak paham ke masjid, si horeng kan ibu ge boga budak laki gini kan, maka orang lain pun juga tidak mau punya menantu murang kali ibu entara ka masjid. Fi buyutin, paham kan harus ke masjid karena cahaya itu bukan dari mana-mana tapi di masjid. Fi buyutin. Nah Bapak Ibu, cobian tinggal ada ayat eta Quran surat naon Bapak Ibu? Surat an Bu? Surat An-Nur, Masya Allah. Arafal gini kan? Hah? Ayat di mana? Oh, ayat sabar apa? Oh Masya Allah, luar biasa. Posisinya di sebelah kanan atas, sebelah kanan bawah Pak? Cobian tinggal Pak ayat 30 tapi buyutin ayat 37 diuihkeun saha nu kedah uih ka buyutin teh rijalun lalaki Pak, jalu rujula orang yang jantan Pak, rijalun. Kalau kemudian laki-laki itu tidak kembali ke masjid, mengambil cahaya dari masjid, maka laki-laki itu akan tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Nanti pada akhirnya akan banyak laki-laki yang akan terlalaikan oleh urusan dunia. Bukan tidak penting Pak, terkait dengan dunia harus dicari. Da ayeuna Bapak Ibu masjid sageung kieu lamun taya atasna sesah atuh. Ibu hoyong umroh teh? Hoyong. Kedah hange naon? Aya atasna. Tuh, nanti bisa. Kedah aya artosna. Ibu hoyong kurban pak kedah aya artosna. Tapi ketika laki-laki itu kembali fi buyutin, nanti pada akhirnya biar Allah yang menentukan bagaimana cara umrohnya. Bagaimana cara kurbannya. Teu kudu mikiran. Leuwih teuing tibatan akal urang ayeuna da capek mikiranana. Lamun mengalkulasikan Bapak Ibu cobian kantos dikalkulasikeun gaji uang Bapak Ibu tiap bulan berapa rupiah, kemudian pengeluaran berapa banyak, biasanya apa? Leuwih loba pemasukan pengeluaran. Tapi jalannya nya siga ayeuna kan carog ibu gaji sabulan 35 juta. Ya cerdas ibu mah. Langsung amin ya Allah kan anu mana salakina ya Allah. 35 juta gaji bapak teh, pengeluaran 40 juta pan leuwih tinu ayana. Tapi kemudian Allah yang mengaturnya Pak. Kumaha Allah we? Tong bingung kumaha urang, da capek kan kumaha urang mah teh. Tapi ketika laki-laki itu Bapak Ibu tidak kembali ke masjid, maka siap-siap la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Mereka akan kemudian tergadaikan dengan urusan dunia. Tapi ketika laki-laki itu kembali ke fi buyutin, maka pada akhirnya la tulhihim tijaratun wala bai'un an dzikrillah. Sebab dunia itu sementara. Laras Pak? Laras. Tidak ada yang abadi. Beungharna sementara, gelisna kasepna abadi nu eta mah Bu. Nah licik sok geura paribasa si bapaknya kasep kakolotnakeun teu tinggal abadi. Udah jeung ibu-ibu geus kolot mah beuki pewot gitu. Sementara Bapak kasepna sementara, geulisna
sementara moal aya nu abadi di alam dunia mah. Bapak-bapak, istri bapak gelis keneh ayeuna. Bapak nu ditanya na lain ibu. Tuh nyabanya bukti ya 20.000 kata sapoe. Tuh ditanya ge ngajawab ibu. Pak, gelis keneh teh istri bapak? Gelis. Nu ngajawab gelis padahal geus kolot aya pamajikan di dieu. Pasti bakal kieu naon tadi nyebutkeun teh gelis. Baheula mah jalan harus dulu gelisah sementara moal nu abadi. Deukeun ka ibu-ibu kieu, Ustaz. Kalau saya berdana untuk suami saya, keng pahala teh nyekeng atuh cenah. Sok ngagelis cik sim geuring teh. Sad aing mah rek nguatkeun gelis abdi jangpun lanceuk. Cik sim geuring, tapi ibu moal tiasa. Moal kuat ibu. Kadang ngagelis setiap waktu moal bisa. Insya Allah sentiasa moal bisa. Tong bola sapanjang hirup, sapoe we ayeuna ibu ngagelis jang bapak moal bisa. Ibu ayeuna kauleman jeung bapak duaan. Pandang Rasul ngagelis. Angkatna mah geulis keneh ibu teh. Wihna mah teh geulis. Amanya teh geulis dari angkatna ibu teh jag-jag keneh cenghar keneh. Dilipan setip namina bu? Oh lipstick, masya Allah. Di lipstick, di eyeshadow, di maskara, di eyeliner, di blush on. Suami ideal ibu-ibu itu teh. Bisipun bojo miwarang abah pangmesekeun eyeliner kada ka apotek pencilaka atuh kitu. Ibu teh dangdos luar biasa, angkatna mah dangdos, geulis, bapak ge resep ninggalina. Lambena beureuh, bulu panon nyentik, luar biasa. Di maskaraan teh cing gitu. Ngedikeun ka bulu panon teh kalur ka handap. Unggang jebray, luar biasa. Nyapan resep bapak ge banyak. Angkatna resep teh. Uihna bapak nyupiran, ibu gigireun, lambe beureum, bari jeung bobo calangap. Tong bobora asa panjang hirup sapoe harita we. Nya, keur tadi mah init maskaran teh alus, Bu. Ayeuna jawang meletet. Maskaran kaluhur ka handap. Lambe muka, jabe beureum. Kira-kira apa yang Bapak lakukan? Neangan tisu dah tuh. Wah, biasa, Pak. Dunia sementara, Pak. Kasepna sementara, geulisna sementara, harta sementara. Kalau kemudian semua sementara, kedah nu abadi. Dan apa yang abadi itu? Cahaya yang Allah hadirkan di masjid-masjid. Tugas apa? Bapak, engke pas uwi ka bumi sebarkeun ka ibu-ibu. Tak bakal beda tuh, Pak. Di masjid itu penuh dengan kehusuan, dengan ketawaduan, nepi ka istighfarna we. Aduh, ya Allah, ya Rabb. Sok cobian bapak-bapak ayeuna, ibu-ibu, lamun di masjid, assalamualaikum, assalamualaikum. Kata Rasulullah, istighfaro salatan, ngucapkeun istighfar 3 kali. Cik bapak ibu, istighfar bapak ibu lamun keur di masjid siga kumaha sorana. Cik praktekeun, Pak. Hayang nguping sim geuring. Tinggalnya luar biasa. Astagfirullah. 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 Allahumma antas salam wa minkas salam. Penuh tawaduannya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Kira-kira Pak, lamun di masjid ke berjamaah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Astagfirullah. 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 Kira-kira Bapak Ibu kaget moal? Kaget. Tapi naha Bapak Ibu teu kaget lamun eta istighfar sorasi gak kitu aya di imah. Kira-kira ibu-ibu osok istighfar sigak gitu di imah? Tapi nah betul dikagetkan ke bapak tuh. Taras ibunya, Ustaz, imah lain istighfar cenah nyarekan pakai bahasa Arab. Tarasnya, ibu amek ka budak ngucapkeun naon? Cik hartosna naon astagfirullah teh?
Gusti hampura abdi minta hampura ka Gusti lenyarkan budak. Astagfirullah. Ieu budak carikeun pisanna siga saha ari maneh teh atuh. Ceuk budak siga maneh. Kan lagi ambek orang teh. Ari di masjid Bapak Ibu na bet laun istighfarna. Aya di imah betarik nepikeun ka oktav lagi 5 oktav urang teh. Numawi lamun ahli masjid cahayana aya di masjid uih ka bumi lamun istighfarna bakal sarua jeung di masjid. Ibu kesel ka bapak, astagfirullah bapak pan luar biasa atuh budak astagfirullah praktekeun ku ibu-ibu sok. Ieu mah budak sarewae astagfirullah ari maneh sarewae atuh. Bapak Ibu tadi budak keur sare disebutkeun sarewae. Ahli masjid itu penuh ketawaduan, penuh kehusuan, istighfar lagi dari hate. Mun Bapak Ibu keur kasal di bumi tina hate astagfirullah kunaon teh bet kieu atuh. Diajak ngobrol dari hati ke hati. Jangan-jangan selama ini para bapak yang kemudian kabur pareum cahaya di tengah jalan. Pas dikabawa ka bumi geus pareum oborna teh, kabagian ruhakna hungkul we. Si ibu teh. Tapi kalau kemudian hari ini bapak di masjid bawa cahaya pulang ke rumah kan aman. Cek bapak teh, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ibu kumaha jawabna? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya bakal gitu, Pak. Jawaban itu akan sesuai dengan pertanyaan dan pernyataan. Mun bapak ayeuna euy ka bumi dengan penuh cahaya kebaikan, bakal gitu. Tapi lamun ayeuna bapak euy ka bumi bari amak-amakan. Waalaikum. Kumaha jawabna Ibu? Tuh siga kitu. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuh kan kitu. Waladhdallin. Cahaya na candak di masjid Bapak Ibu. Bukan tidak boleh berusaha, bukan tidak boleh kaya. Ketika cahaya itu sudah dibawa oleh para rijal, la tulhim tijaratun wala bai'un an dzikrillah wa iqamis shalat wa ita'iz zakat yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar. Pak, nu bakal ditaros engke di alam akhirat teh Pak. Yauman tataqallabu fihil qulub wal absar. Pada satu hari nanti ketika hati dan penglihatan menjadi guncang pada hari kiamat. Nu ditaros teh rijal Pak, bukan perempuan. Kita Pak, ya kan Allah tanya, eta budak dikumahakeun. Eta bumi dicaangan henteu. Make terus terang atau terang terus? Atau pakai cioda? Apa cioda? Cung apa cioda? Nu ngacung geus kolot berarti. Da moal apal budak ayeuna mah cioda teh naon atuh? Di bae lampu nu mana ieu teh ka bumina teh. Yauman. Nanti di pada hari itu Pak, ketika hati dan penglihatan diguncangkan, Allah akan tanya kita, dipake naon tah tanggung jawab rijal teh ieu teh. Bapak Ibu, saya merasa laki-laki yang kemudian banyak salahnya. Kalau kemudian saya diberikan pintu Doraemon, ya apa Doraemon? Nah, geus kolot sarewan apa Doraemon lagi? Pantal Doraemon hayang balik deui, Pak. Ingin mengulang kembali, Pak. Saya sebagai laki-laki, sebagai seorang suami, sebagai seorang ayah yang harus mengantarkan cahaya dari masjid ke rumah-rumah. Termasuk saya bawa Pak anak-anak saya ke masjid. Saya merasa belum maksimal saya lakukan Pak. Dan karang sampai ayeuna Gusti geuningan loba keneh salah ngurus budak teh. Loba keneh salah yang harapan pamajikan teh Pak. Sampai pada akhirnya saya berpikir ketika saya mendapatkan problem, kesulitan, rungsing tipun bojo, baheula mah ammak kapun bojo, aya mah ngeunteung heula. Cahaya yang dibawa ka mana? Ka masjid tara
Lamun geus di masjid caang keneh teu cahayana teh. Dibawa-balik ka imah teu cahayana teh. Dan sayangnya Bapak Ibu, cahaya itu baru terang nanti 30 hari ke depan. Ya, pandai orang mah ramena masjid teh. Oke. Ramadan. Beres Ramadan paling deui. Bageurna iraha? Ramadan. Ditiungna iraha? Sering ngajina iraha? Nanti ka hayang khatam Quran iraha? Ramadan. Sigana kudu ngabulan Ramadan teh. Beh caangna terasa. Bapak Ibu, kenapa kemudian di awal baiti masjidi? Karena hari ini Bapak Ibu bukan tentang rumahku surgaku. Betul, target akhirnya rumah kita harus jadi surga. Tapi mumpung di alam dunia kene kedah kumaha tah ngajadikeun imah teh surga. Cara yang Allah sampaikan pada kita, jadikan cahaya dari masjid dibawa pulang ke rumah agar insya Allah nanti kita menjadi orang-orang yang soleh dan melahirkan generasi yang soleh. Bapak Ibu cakapnya sakitu karaos Bapak Ibu karaos naon. Mudah-mudahan di masjid ayeuna kan tos kembali masjid ya Pak, tos kayang cahayana jadi kami caang gitu. Bapak Ibu ayeuna karencangan ka jamaah pamit mangga dipayun kan dengan cahaya masjid Pak. Ka bumi sami gitu. Baru dah sarole sadayana alhamdulillah. Bapak pas masak hebat Pak. Lamun kitu nya kan kira-kira aneh mah. Si bapasna balik ti masjid di kieu ayeuna. Bobo salah cahayana. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, sakitu anu kadukin mugia manfaat, hapunten nu kasuhun, boh pilih aya bahasa anu kirang makna. Mugi Allah nu Maha Rahman, nu Maha Rahim, maparin kakietan ka urang kang terasa-rasan biasa nyanak cahaya di masjid, dicanak uih ka bumi, nyangan kulawargi, nyolehkeun diri sareng generasi. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.